kabehna sagala maha adil kabeh oge dirizkian nu iman nu teu iman oge bener contohna urang boga balong kumaha wur weh eta para blauk teh dikabalongkeun tah anu dibalong teh urang teh maksud teh pan mara blauk emas mujair milungakan impun milungakan kaburui-burui kakeyeup-keyeup milungakan bener orai kadut oge milungakan ngilu malah nu diparaban ku urang teh tah orai kadut teh ngahakan deui tah kanu diparaban ku urang bener kabeh milungakan tapi di mana dibedahkeun engke patah dipisahkeun pan kun bogana tah ieu mah meureun lauk emas ieu mah mujair tah ieu tah ieu mah orai kadut di podaran tah mah tah ieu mah keuyeub tah dikitu sia sok akhir tidak pagawean teh bener kan nya ai rezeki mah ngilu dahar teh milu di dunya mah dahar kabeh oge boro-boro kitu sasatuan nu mata kumaha atuh sangkan ulah urang ulah dijejek engke di akhir ulah dipek-prek engke di akhir ti ayeuna kocorkeun deui tah rezeki teh lamun urang meunang rezeki sok jakatan 2,5% saat sana dibikeun ka anak jeung pamajikan ku urang ku pamimpinna ku lalaki nyaeta bagikeun heula jakatan bersihan heula kakara bikeun ka anak jeung pamajikan hartina etap anak jeung pamajikan teh teu diracun ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i ari paming ai lalaki teh pamimpin ti eta awewe tuh disalametkeun itulah lalaki nu bijaksana nu matak panggede-gedena ibadah teh maraban anak jeung pamajikan ku rezeki anu halal bener kan saeusna ka pamajikan kocorkeun eta rezeki teh ka dulur anu teu mampu saeusna ka dulur tuluy tatangga saeus tatangga tuluy kanulian disebutna sedekah jariyah mun mana moal rugi geus salamet teh nu aya sabab urang barang bere teh teu beda ti urang maledogeun bal kana temok bledug bledag deui ka urang jadi syakur pagawean urang boh hade boh gorengna bakal balik deui ka urang contohna makan urang keur cicing di sisi jalan cing aya jelema nu ngaliwat ceuk urang teh kemana goblok tak goblok anu dikaluarkeun ku urang teh balik deui ka urang eta nu ngaliwat teh malik ka urang nyamperkeun jekuk we kana beungeut urang tak goblok nu tadi teh balik deui tah kana suka ngiring jaga-jaga teuing ceuk pangeran oge sanajan sagede siki sasawit bakal karasa deui bakal kasamper deui nu mata kumaha atuh carana qad aflaha man jakaha bagja pisan keur manusia anu geus bisa ngabersihkeun hatena ulah aya eta kan ditemal deui ku hadis khairunas anfa'u minanas panghade-hadena jelema anu mawa manfaat deui ka jelema tuh eta pek pikir ayeuna sila lain gamelan dalang silaing mah kari ini tungku bari ini di mobilan mikiran modal sia mah kari ini timah teh bere dahar kudu hajat ayeuna aing ngiga ngahibur di dieu ku sia dipegatkeun eta teh sarua jeung megatkeun ti korong ngomong gitu ngawiwirang batur sia teh menggorengkan ke sesama hirup jangan menjatuhkan nama baik saya mau sekali-kali deh ya nama Ari sugan teh moal ngamek tadi namanya teu ngamek aing mah ngabejaan di dunya mah saling wasiatan mapatahan sabab ciri na manusia cek Allah pangandikan Allah ciri na manusia teh anu kersa di papatahan jeung kersa mapatahan tah eta ciri na manusia tah lamun teu kitu rametuk bayangkeun ku sia derajat manusia bisa jajarkeun jeung rametuk ku Allah bongan saha bongan urang kene bongan pangkong kacai teu dimanikeun bongan hirup para rohong pas ini teu dijadikeun nya
bener kan bangkong di kongkorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabokong ti tukang kana janji teu bisa nepati tuh dengekeun bukan pepatah kolot da sabenerna mah euy unga suku oge boga bahasa anu karasa ku dirina boga ciri nu mandiri boga ciri nu mandiri boga budayana masing-masing nya bener paseaso teh jelema kulantaran beda bahasa. Oh beda bahasanya Kang. Contohna ieu mah di urang teh aya bahasa Sunda jeung bahasa Indonesia. Bahasa daerah. Ari uyah bahasa naon teh? Bahasa Sunda. Bahasa Sunda aya garam. Bahasa Indonesia. Tah di lemur aya nu teu apal hiji awewe teu apal kana bahasa Indonesia. Da kurang gaul teh TV radio gitu boga. Kurung batok yo. Masak tanitah ka anakna cing kuat ai anakna pinter bahasa Indonesia dan digaweana di Jakarta aduh di toko besi ma ini pasakan pakai garam ulah ujang besi bapak sia teu beukieun mending pakai uyah padahal garam jeung uyah teh eta kene di lingkungan kulawarga apa aya kene nu belenggu berapa kurang cokot bahasa urang jeung bahasa itu tapi urang cokot barangna da barangna mah sarua eta kene kumaha Kang Malik Yaumidin maksudna sing sok hartikeun Malik Yaumidin nu ngaratuan di poe akhir atawa nu ngarajaan di poe akhir Malik Yaumidin teh di urang-urang Sunda boga karuhun baheula nepi ka jadi keyakinan dina dirina nyaeta Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi Ai Prabu kasaha? Karaja. Hah? Karaja Prabu mah. Da Siliwangi mah eta mah pagawean, silih seungitan, silih pajukeun teuing saha ngaranna mah. Gelar. Jadi ai Prabu kasaha? Karaja. Aina Malik Yaumidin nu ngarajaan di poe akhir. Hah? Ai memeh Malik Yaumidin naon? Ar-Rahmanir Rahim Malik Yaumidin. Ai Ar-Rahmanir Rahim naon hartina? Cek Akang Welas jeung asih. Welas jeung asih. Ai moto Siliwangi naon? Welas asih. Sili asah, sili asuh, sili asih. Gini eta barangna mah anger eta. Bahasana nu beda teh beda sebutan pek jelema anu sili asah sili asuh sili asih dawuh Rasul nalika bade maot para sahabat lamun hayang panggih jeung kami di mana aya jelema anu geus nyaahan ka fakir miskin tah kami aya di dinya kumaha ceuk Prabu Siliwangi lamun hayang panggih jeung aing ya di mana jelema geus sili asah, sili asuh, sili asih tangaing aya di dinya. Hari ieu gerebeg teh kasurupan ku Prabu Siliwangi hayang nog jurig teh mah. Tah surupkeun eta welas jeung asih teh ta eta kasurupan ku Prabu Siliwangi. Sarua jeung Fatihah tadi lamun nyokot barangna. Oh bener. Menikara reung sorana. Naon? Soalnya di nuki aya sora doser. PCD. Bot. Tah. Bot aya PCD. Bot. Wah, omak urang. Angin gede ye. Ulah kaget bot. Woi. Naon teh belentuk kitu? Ingat teh, Bapak bisa nedengean. Cebot. Atawa manuk beo. Eta ku kompak sih teh malas. Nanya support. Cebot. Heuy. Gimana heuy? Saya sering. Aduh. Saya Kang Kosin. Cebot. Siapa? Gimana heuy? Saya sering. Tong heureuy dewek euy. Dewek keur bingung. Ah, di leuweung ge mah bawa-bawa deui. Kadekang Bukan kawani ya.
datangnya alien Alien teh naon jo alien. makhluk luar angkasa alien deh. Oh, turun ke dunia berarti kan? Apa sih luar angkasa Luar mana? Angkasa teh belah mana kadipaten? begitu tibaya teh ngulon Oh, alien teh. eta teh luar angkasa teh sahanya euy Lu kateuing Kak. sorakeun temen kitu kudu apal. Sarap sah teh nu tadi teh euy Balik selain itu. emokeun wujud sieuing lamun jama. untuk nyalukan ke kejauhan harinya malah laki Sopan. nah memang nah aing teh sieun Sopan euy. Etika paket. aing teh hirup teh keur nguriling neangan tanding Hanya cerang. aja serang neangan lawan aing saumur hirup canyaho digetih sorangan Wah, sok pangdodetkeun beuteung aing aing kudu ka rumah sakit mah Halus ilmu nang tang teh. oh iya ono. emang nah aing teh sieun Kira-kira aing mah itu kemana? aing mah dulu di dunia saha nu jago tunuk aing mah Percaya. di pinggandani aya jago ngaranna Gatot Kaca Eueuh. depa tah jeung depan aing mah Di Jemron ku aing. emang nah aing sieun ku Gatot Kaca oh jebrod ku aing mah Cadu kudu nu Kecil. geuleuh aing mah di caca Gatot Kaca teh dudungan aing bager eta teh ATM kasep ongkoh udah sampai rupa hade teh eta. berehan ongkoh Waduh. hese neangan dudungan aing cara Gatot Kaca geus ya gelo heuy salamet Pak alhamdulillah Pak geuning nguningakeun ieu tempat teh aya nu ngaku teu pino pajarkeun teh ieu tempat teh kareh kapanasapon ku nagara Pringgandani nepi ka jang sarak ieu sekeseler Pandu Dewanata deui ya kadungsang rebut kekawasan rebutan Bari putra raja. heeh ku nafsu mah kitunya jeung eta deui soal pangkat batur mah kadulur oge nepi ka tega selisiku paduli dulur kajejeg Murukan reklana pangkat. murukana reklana mureun padahal pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta helas kabeh eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan nya wala rupina tak kitu euy murukana teh Allah henge geus bisa ngomong nepi ka pabadinya ieu mikir tuh euy dewek teh geus kolot euy mun dina waktu mah dewek teh teh geus magrib mun panon poe mah teh surup pek pikir ku sia teka mere spirit teh ka barudak ngora supaya leuwih dironjatkeun kasinian urang teh heueuh cikolot teh mah baheula geuning kudu nginung ka waktu mi bapak ka zaman aya ku dewek aya mah geus tinggalin geuning euy ulah Bisa kigalan zaman juga. tak gitu urang teh hirup teh kudu bisa ngigelan jaipongan zaman mah nya tempat kiih kudu diigelan eta mah jamban atuh ieu mah zaman aya laguna teh zaman teh Kawan ku macing. kumaha baheula kacapangan dina zaman urang kaheujeun galuh pakuan di zaman aing mah di zaman lamun dikersakeun kemar boga tempat Omar si Cepot ulah dijadikeun RW atau RT wah balik Mana nurut, Pak? barina oge nah mitah nu kitu patut nun Mana nurut masyarakat lagi. masyarakat teh batan ngurut bakalan ngejebian aya aleutan denawa yakin eta teh rupina patugas Pringgandani mun eta teh kula teu acan kahartos karti kumaha nah eta teh peryogi panyogok ti urang atana pileres-leres patugas di karaton aya kitu
Wah sakit mugiawe urang sadayana urang milarian di tempat aya tapang ngarugrug naon maksa kudu nyingkah ayeuna kudu nyingkah ayeuna teu pino serak kenal dia kebong gan jiga singa tos yang palang siang buru-buru bapak nyumput ke cuh bapak mau bisa lompat ti heula ka ti heula aya anak bapak mah nyumput dinu ieuh ge moal ka ciri da poe ka tujig kade sing hati-hati di lejang jiga ren bade kitu bade kieu ge hoyong jaksa jiga ayo pot buru-buru Tingkah gitu. ini lan Aing tak sawabalana gitu akan. jaga inung aing si Babu Kunti lah sawios ku abdi we dijaga agan mah kedah nu nyarangan bilih kumaha onam saha nu laporan ke ya ini sumuhun kade acing hati-hati hutang pati bayar pati hutang wirang bayar wirang belah mana tasi kurang ajar tobat anu agung Dewi Arimi anu tadina nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadahan benci ngewa ijid ka manusia nu bararana tapi barang anjog kaya tempat ningali bima leungit ijid timul asih leungit ngewa timulnya kalayan aya rasa nu beda ratug jajantu ya ieu panginten anu kasebat katarik kataji kapati-pati kapentang asmara tobat Gusti aya tayangan bot uka-uka awewe na Gusti kunaon teh tobat teuing dupi salira teh saha kakasih aing Bima lu saha Bima tobat teuing meuni sae eta kakasih teh kaula nu istri kan tingali salira nepi ka donto gitu duh donto tingali beungeutna tuh sakitu berwes atuh nah beungeutna mah ti tirimunan ku anu nya tingali mah kulitna we nya butuh kadi mah abdi gaduh duda itu asap anak nya urang kawinkeun ka Nyi Ega Bima ti mana panglingihan urang dieu titu ti Lebak tobat da kaula ge apal salira teh jalma anyar meureun karek bubulanan aya di dieu memang ai kawit di mana sareng bangsa manusia dupi eta abdi bapana ulan tobat ramana sumu atuna karamana meuni jauh mula melu ai putrana nepi ka kasep dadag sampe rupa hade patu teu nganyuk rupa teu menta nurun ka indung itu pun anak teh kulan ieu teh ino murang kalih teh abdi ngengengkeun urang asing urang mana ai kawitna mah ka urang utan
itu kan aduh tobat teuing Gusti dari abdi mah anak konda adik abdi teh kitu kawin ka indungna ieu budak laras salira teh ramana ya muhun sih aduh tobat teuing Gusti nu Maha Agung kakasih teh Bima ari anjeun ngenakeun kaula nun kaula teh ngaran teh Arimbi saha Arimbi sajenagan lah sia teh budak-budak teuing Arimbi belegug mun ka kuping gua beli teh tadi nah atuh sia mah nanyakeun saha cenah bikayi Arimbi ta eta Aringgis alah urang mana kaula teh ti Puseur Dayeuh nagara Pringgandani ngenakeun kaula teh salaku senopati di nagara kalayan kaula teh adina raja ai raja di Pringgandani teh anu gumanti aji di nagara mangkon ka Prabu lanceuk kaula pun lanceuk ka kasihna Prabu Arimba Arimba incu na bah ameh meureun Rimba tah mah Rima kita mah jadi polisi Rima tah mah si Demang tah kitu kaula nun kaula teh meunang laporan cenah di ieu tempat di perbatasan teh aya jalma anu keur ngababakan kaula teh pikeun aliti ka ieu tempat nuhun we atuh nuhun kaula nun keur salingi keur sarurumpaheun ka nagara kaula tuh nya berarti nu tadi teh meureunnan pasukan-pasukan teh ngala duit teh Bisa jadi teh. oknum geuning eta geuning pengpinana mah henteu kalah soleh ku kituna tinakan wala dia balad oge para petugas teh hapunten ieu tadina ku aing rek dibabad panuhun ulah kaula nu dupi salira teh Bima ieu mah kaula bade tumaros ieu parantos kagungan garwa naon salira acan bubujangan kene itu gede boros budak teh Budak media. Budak media sama. mun di rombongan masih ius Gede boros. iya lain gede boros si ius mah aingnya gede hutang Gede kanjeri sius mah. mun di rombongan begitu dah jadi peralatan enak teh iya tah kitu Bima iya teu acan kagungan garwa acan ngenakeun kaula Arimbi ge da teu acan gaduh salaki kaula oge sabodo teu nanyakeun aing bujeng hingga ieu pun anak abdi ge bapana acan hor nah eta anak ti saha anak batur anak deungeun-deungeun atuh nah make ku anak apaan bapak teh loba aya bapak angkat aya bapak tere aya bapak tani aya bapak kukut aya bapak lurah aya bapak balangsak teu boga naon-naon kitu atuh pami kitu mah carana dihaturanan linggih we atuh ka karaton amengan ka itu kurang ka karaton tuang leueut di ditu kumaha kersakin teh kitu sakula wedat mangga bade di tempatkeun ku kaula ajis nyingkah tong ngaganggu aing tobat teuing paling oge di ditu mah deungeunana teh bakakak lalai nu kitu mah kabukina teh nya jeung pai cucunguk ada napi goreng simut da aya teh nu bogieun kana simut heeh ada ngeunah mohon kitu abdi nanyakeun abdi mah nyaritakeun kitu kumaha Bima naon
kumaha upami ieu mah kumaha upami kaula bade sumolono kaula teh salaras nama katari kataji ka pati-pati ka pentang asmara gama ku salira bade blak-blakane kaula teh tadi nama laras kaula teh bade ngagempur tapi ai dongkap ka dieu kaula teh mending ngadak-ngadak ieu tuur ngadegdeg dada nepi ka kieu ratu kakara kaula teh mangih rasa anu model kieu pangubarankeun bimeng gan daek sia kanu kitu teu hararayang teuing Itu jawab kudu. kumaha kinten-kintenna neangan lalaki bangsa sia tobat teh Gusti nanasiban nepi ka kieu Raka Prabu talung keneh kaula nying hareupan musuh ribuan tibatan nying hareupan atawa ngarasa nyeri nu model kieu tobat teh Mana rasa cinta kamu? lainna di sidik-sidik mah halus awakna ceuh Mulus. Lumayan gitu mah. nasib nepi ka kieu ditampik sapajodogan Gusti Nu Maha Agung hidimbi Bima hampura aing hampura kalepasan ngomong hampura padahal hati aing bahaya atuh mendingan nyeri teuing Bima bener eta teh kasauran teh leres heueuh jangan macam disingkirikeun we atuh cicing kumaha upami aing kapenak pangna aing tadi nolak teh sabenerna mah aya nu diikat si eta masuk di beja-beja sabab bibirna teh bibir aweweun nya ai paduduan kieu mah kalau teh daek we nyai bener eta teh Bima bener nyai bener pisan aduh tobat teuing hayu atuh kumaha upami bade dibantun ku kaula di sanak ka karaton bade dibantun ka karaton bade dijamu mangga sabaraha urang jalmina loba seur jalmina sabaraha hiji 200 juta Sanagaraeun. atuh sanagaraeun teu mino sanagaraeun pek geura akon kabina-bina teuing ai salira tobat Gusti ngadon di heureuyan ngadon di lelece nasib aing nepi ka kieu Indonesia teh terdiri dari 9 aksara Huruf. oh 9 huruf 9 huruf. 1 I 1 tah. 2 2 N 3 3 D 4 4 O 5 5 N 6 6 E 7 S 8 8 I yang paling tungtung 9. yang akhir 9 A Betul. 9 huruf ya yang ada blok 13. Yang paling tungteng wali juga yang ada hanya di Indonesia Di Indonesia 9 apa 9 wali? Wali Songo Wali Songo ke 10 tuh bener. Wali Salapan. jadi dunia ini dibagi 2 Apa artinya dibagi 2? barat dan timur Kalau di barat apa? di barat punya falsafah punya wayang disebutnya boneka Apa artinya boneka dong? disingkat boneka itu jadi BNK Ari bekna cenah mah Allah Bapa Allah Anak Rohul Kudus kudus itu boneka betul. Kalau di timur punya boneka disebutnya wayang wayang. Apa artinya? wa itu angka 9 9. kalau dibawa dengan huruf hanacaraka Yang
hana caraka data syawa itu 9 wa. Wah betul. 9. Ya, Betul. makanya wayang itu wujudnya 9. Ya 9 mana saja 9 teh. Tangan wayang sebelah 3 potong. 3. Yang sebelah 3 potong jadi 6. 6. 7 kepala, 7 kepala. 8 badan, Ya. 9 di bawah. Gilir-gilir kepala, 10 hidup. Hidup. Dihidupkan dengan dalangnya. Iya, jadi Tuh kan? betul mau ada Jadi mengandung filosofi yang tinggi disebut we seni adiluhung. adiluhung. Ya? Seni yang paling Tapi kitu oge anu resep, anu teresep mah kenae da eta mah soal selera. Heueuh. merah. Soal resep masing-masing. Nya. Aduh, aya jelema cenah salapan urang. Salapan boa-boa mo. Ieu ninggang di salapan ieu. Ya. Cenah mah anu ngadon ngecek ngebur melak tanur, ngababakan di eta tempat. Aing dek mariksa nah eta jelema di mana? Oh, sae kedah bulan. Eta jelema teh bisa nyebarkeun penyakit akut. Akut kasuhunan. Naon akut bagi Nu boga teh nyaho-nyaho. Bisi ngalindih ka urang. Bisi jati kasilih kujun. Bisi jati kasilih ku junti. Ya. Ayeuna teh geus kajadian kitu di urang teh. Ai budaya urang diharamkeun disingkir-singkirkeun. Kurunyung nge budaya deungeun. Anu dilalajoanna teh teu afdol lamun teu bari mabok. Naudzubillah summa naudzubillah bangsa urang. Bisi kurungna titiran ai manukna. Kitu. Loba teh kajadian kitu teh ai kurungna manuk titiran, ai manukna di jerona bueuk. Bueuk atawa uncuing. Tuh. Nya. Ai kanang maung ari eusina ti kuda. Eta nu salah pisan mah. Bisi kitu ulah. Ayo ke ade. Mangga. Jadi bangsa nu merdeka, perjuangan nu sajati. Niat diri masih cari hati, masih eling berang peti, berang peti. Kadek kajong jonang teuing, saliraha kudu dijari. Gening genahnya Nyari seni teh kitu. seni Sunda teh ai dilenyepan mah di urang oge geuning loba keneh nu ngareunah. Loba keneh kadaharan anu ngandung gizi jeung obat. Obat nya malah bisa dipakai ramuan di urang teh. Bisa dipake ramuan. Kadang-kadang pan bangsa urang mah digiringkeun teh dangdaunan bubutian teh ka daerah batur ti batur jadi obat balik deui ka urang Eta kumpung bari mahal. mikir di urang teh lain naon wae. Contona cangkudu. Cangkudu kon Ari eta cangkudu teh cenah di mana geus buruk di mana geus asak teh eta teh obat darah ti tinggi darah tinggi. Bulan depan. pikeun nurunkeun tensi darah. Tensi darah bener. Hah? Bener. Itu buah cangkudu. Koneng gede, koneng tebal. Koneng gede. Kana Bawang bodas teh eta teh antibiotik teh. biotik. Oh, antibiotik. Oh, Nah, kumis-kumis uce di urang mah daya guna. tuh kumis uce. Ai ucing. Heeh. Bukan teh. Nya. Ubang teh. Kadu picung kupak nangka malaka cermek jeung gerdog. Jeung geredog burukan. Anu baheula mah jadi bahan rebutan barudak sok di baledogan buahna.
sawwalana sawwalana ieu ayeuna mah gunung parantos gunul pasiret parantos bulistir. Kapan kita membayar kepada anak cucu yang akan datang? Bagaimana nasibnya anak cucu yang akan datang kalau ini hutan dirusak, pohon-pohonnya? Kerugian negara hampir 80 miliar lebih. Satu hari itu dari pohon-pohonan. betul Padahal kalau lestari lagi, enak wah, kadang-kadang bayar utang keluar negara dari kayu tuh. betul enak Bisa kan? Kita ini orang kaya kata ebit gitu saja teh nu baheula teh tokat kayu jadi tanaman teh. oh eta mah kus plus Kayak kus plus tah eta. bukan laut Anu kieu teh geuning nyanyi teh bukan lautan hanya kolam susu. benar Kata-katanya kolam dan jala ayeuna mah geus teu bersahabat deui jeung urang cek ebit teh mah cobalah tanyakan kepada rumput-rumput yang bergoyang. alam tidak mau bersahabat Sudah tidak mau bersahabat lagi dengan kita. Numawi Akang teh kasumpingan Kakang Semar ngadu panginten ka Akang. Yen senah dawala ditandasa duki ka hanteuna. Jelaran sadayana teu rumasa yen nyanak layak jamu sekali musadar. Dayu mah sanes bejati sasaha guru anu salamina dipupusti ku kaula di sumujudan. Nyaeta Kangjeng Rama guru Sidorna. Deudeut. Ya. Masih kene kapangaruhan geuning jang. Bangsa urang teh kudu datang anar-anar. Ai karuhun sorangan anu sabener-benerna mere beja anu yakin anu karasa anu nyata diantep. Ai beja tinu lain dipercaya. Paingan negara sorangan diculkeun budayana sagala rupana da puguh geuning loba kapangaruhan kitu. Budaya-budaya deungeun. Heuh. Marahan budaya eta teh dianggapna agama deui. Aya leuwihna padahal agama mah anu sumpingna ti Allah turta Rasulna ujuk. Urang mah ulah lepas ti dinya. Nya ka Allah we sareng kana sunah Rasul urang mah ujang. Heeh. Ya yi kaula. Dede. Pangemut Akang ieu teh lain dawala lain kulawarga Semar anu maling. Tapi yakin ieu teh anu lian anu mikarep eta layang jamu sekali musada teh. Ta ieu teh cara fitnah teh ulah diangge. Ieu teh politik adu domba yai supaya urang antara pamimpin jeung rakyat teh terus-terusan saling omongkeun, saling gorengkeun jeung saling curiga. Itu yakin urang teh bangsa teh bakal aya nu mecah belah, sanes bakal seueur anu mecah belah. Boh di jero negara, boh di luar negara. Anu tadi na ieu teh pangaruh-pangaruh sejen teh dianggap agama. Tidak budaya. Anu temahna kieu bangsa urang teh jadi paburantang. Dipecah-pecah supaya bangsa urang parasea. Yai panuhun tiasa sadar dugi kabarnya. Anjeun ulah manglawankeun si Semar. Ayeuna keneh si Semar dik dipaehan ku kaula. Arjuna saha cocorowokan. Saha? Sampurasun. Rampes. Saha cocorowokan ja? Den, kula abdi moal ka jero ah. Nah, mau ka jero? Ieu bade mariksa beuteung pun bojo. Ieu.
untuk keserban untuk kareseban untuk bawanya aduh dipariksa ke mana kayaknya juga ke bengkel aduh punten kebekeran Sampurasun Arjuna Rampes Satria Rampes saha Satria ngaran kaula Bambang Suryaningrat di mana kaula ti nagara Purbakan sana naon kalungguhan anjeun raja nagara Purbakan sana raja nagara Purbakan sana atawa bisa disebut negara Purbalunyi eta metol atau nyata naon nah ujang rajeun daek kikiran kitu adat anger ya dipariksa pemajikan aing ka bengkel teh efek teh burusu teh ngising saha teh si goblok teh aing juga naik geuneuh euy duh ngeurewas aing nya ditanyakeun teh ka bengkel pajakeun teh positif cenah euy positif geuleuheun ka aing maksud tujuan anjeun datang ka dieu naon kaula teh dek menta garwa sampean anu ngaran Subadra jeung Sri Kandi kaula teh hayang nyandung ayeuna karek hiji bojo teh nah kaleuwihan teuing cicing aki-aki tong pipilueun nyaho di naon boa gelo geus dipariksa anjeun ka rumah sakit jiwa kalakuan kitu teh beda ti euwah-euwah dedeg sampe rupa hade patut teu ngayuk rupa teu menta na memangna bojo kaula teh odading pokona dibikeun nuhun Subadra Sri Kandi teh dibikeun sok kumaha tanggung jawab anjeun salaku salakina Satria ulah daguan di luar eleh kaula anu ngaran Arjuna lengkahan bugang kaula pek Subadra Sri Kandi dek kumaha buluh sok sumpah nah asa ngadengkeun urang kampung gitu tah ayo kaula daek medu lamun jalin janji sulaya cerita montong yang cerita ya bangsat nyan kadewek anggere nyebut bangsat tuh ya ayo ditunggu di luar daguan di luar uluh agak aya anak saha nu nemete nun nah make saha nuhun Kang geun cenah diwara paingan nyerengeh wae urang lalajuan kumaha itu teh naon manehna nawaran jajan baso aing sugan terek dibayar ku didinya goblok duit di mana aing aduh keke nah itu tukang baso teh nagih bawa heeh gitu jing meni kitu aduh ampun iya kira-kira na nyai boga salaki ka akang naon tah cita-cita
Alhamdulillah ditaroskeun kitu nembe aya perhatian kita tadi teh. Heuh naon kaula mah daek dikawin ku didinya terus rumah tangga tapi hayang pasea unggal poe jika na TBC aing hirup teu naon ku didinya we jeung gara-gara kumaha engke pokona namanya sok arinya mah hayang Subadra Srikandi elehkeun kaula bener tega lara tega pati sok Arjuna nah elehan gitu aduh satria kula lulus kaula dahar heula ditungguan kula bisi dek ngandelkeun jago urang di sok teangan aduh udah dewek mah dendam we bisi kena itu dunungan anu itu dewek eleh aya dewek rupa saha tuh dunungan Raka Batara iya jempe atuh jana jempe Yai Panengapan toh hikmat Pandawa perintah eta yai kunaon mayi kaula teh leuleus atuh dah upami tuang heula ya syete bangor pisan pemajikan aing juga itu lalaki kerusa teh nutur-nutur syete iya ji waras berjati-jati itu bakal yang waras surya cager aduh kurang ajar sia kan kabeneran sia kadiri tapi anu nyageurkeun kaula saha bieu nya da pugunya abdi masanos dituding-tuding agan ku agan oge maling ku abdi we sa kuat tenaga sieun sayat sakalima kajang jawokan kajampe-jampe ngurak kajampe-jampe melak buncis ku abdi dikaluarkeun geuning dijabah agan tiasa damang deui nuhun atuh ye keur jajan entong sih lumayan keur jajan sepot maneh geus mulang tarima nuhun bau saha eta teh duka tuh make duka segala tadi katempo sia silih kaleng terus pameng kan naon beli pada gua kan tuh
Aduh, Raka Batara luar biasa. Kaulah teh kawiwirangan gening teu sangka eta satria teh teungeulna mati ai jebet ai kusek teh nepi ka leuleus asa jadi kapuh kaibunan kapas kahujanan nyuhunkeun pitulung Raka Batara kedah kumaha carana mah atuh supaya salamet mapasihkeun we saha Subadra Srikandi nanaonan kikituan da lain nu gelo kaulah atara pitukeran kumana tuh tinggali ta eta nu caket pager eta mah pamajikan si Cepot atuh sana si jide itu tong seuri da teu bogoh lainnya kanu hiji deui itu ngajanteng palih kalerna eta alah nya we yakin eta teh mana ning kabogoh si Cepot teh leres ta eta we kabogoh si Cepot Kang Raka Batara mangga sawios eta nu geulisna keur kaula tuh da kitu ya ieu mah tuh aya geus aya milik teh ayeuna mah kieu we jadi sakedap naon paratos yakin dina manah yen anu maling teh sidawala si Cepot jeung Semar da eta ge wartos ieu teh ngagugu cenah ya ieu teh ieu mah malakna urang teh meunang wiwirang di kolong satang ieu teh nah sakedik itu masyarakat di luar anu ningali anjeun oko begalan pati dugi ka elehna sadaya-daya dangke ge bakal katohian atuh nah saha atuh ieu Raka Batara nu malingna leres bapakna awewe tuh mitohana eta satria ngan ayeuna mah geus eueuh da dibasmi ku eta satria ta ieu satria teh sabenerna lain bade nyuhunkeun Subadra Srikandi bade nguningakeun kajadian yen jurigna teh parantos penak ai barangna nya keheula ieu percaya teh dawala nu maling ya upami kitu macarana kaula teh gaduh dosa we ka kulawarga Semar oh kitu timalan Kang Semar hampura Kang Cepot upami parantos kitu mangga akang antuan tingali Satria Suryaningrat punten oleh-oleh ti nagara Dwarwati ya nujul yati nujul medal saking guha garba dawal geuning aya tah kitu keun cenah sidik yen anu salah teh saha tah kitu pangwarah ka Arjuna cukup
timbalan kaulanun perjuangan maneh nanging ieu barangna engke pangih kumaranehna eyang mulang kasawarga nuhun eyang saya nama turang katumari tiselawe urang ulub hui entong atanapi kulub jengkol entong permios kasih ya kaulanun kang aya nu medal tina guha garba eta satria hiji cahaya nu mawi nganung harti eta jalma teh teu jauh tina pitulung anjeunna saha dinasti tersayang tumampara I Bambang Sianingrat kapentang cakra lika jati pulang kasar dia dawal halo lah dia la ilaha illallah si goblok kita tersangka ya mu kita tadi ngomong belegok aing gitu oh dah dipikir melang aing jadi lain atau ditinggalkan payah boga warisan 7 tumak nggak ada mamahi ya ada nuhun dola cepot lah dawala abdi dawala tadi kumpul dawala haling eta putri urang tembak saha cing eta putri teh teuing tingalikeun ieu Sang Sudewi Purbaningrum kasabat ku cakra udaksana dadia mustika layang jamus kalimusan yayi kaulanu tingali gening layang jamus kalimusada alah liat dengan liat lain aing teh dunungan awewe geus eueuh nu ngelis kudu ka mana ngadunungan gan naon cepot sing pangnemakeun bojo abdi tuh naon nya aya nyaho nu bangor-bangor teh jadi naon tingalikeun cepot ieu emak pucakra udaksana leungitan pelebek ilang tanpa sing horeng jadi kopiah dalang aduh paingan bangor paingan leungit kopiah dalang disore keneh nya tewe ieu ampun ya urang ngejajapkeun ka Pak Sep aduh paingan lega di jero teh euy mun teu karasana naon dikitu-kitu aing teh alah jang hapunten tina sagoro pihak kalepatan da ieu mah gogonyakan ulah soteh jadi ejekan kuha sakitu atuh ti rombongan permios bade wangsul sanes teh sono salamet nu kagungan maksad sakulawargi salamet urang kalihitanan salamet nu nongton nu ditongton sakali salamet tetep salamet ieu lalampahan rupina urang cekapkeun we ka dieu kemang tinetik sibaran sari tutup lawang sigotaka